Pupuh Megatru judulna Rempuk Jukung. He barudak kudu hirup rempuk jukung, jeung babaturan ngahiji, samiuk jeung dulur-dulur, teu binarung goreng pikir, komo bari olo-olo. Ngabogaan sobat dalit urang kudu deketna ibarat wargi, perlu pikeun silih tulung, mun urang meunang kasulit, tong ieuh sieun kasoro. Sobat dalit bisa satata jeung dulur, silih jaring, silih aping, lamun perlu silih bantu, waktu susah jeung sulit, mangsa beunghar jeung kokoro. Lamun urang akur ka dulur jeung batur, ati jadi tiis ting trim, hirup henteu matak paur, moal aya hiri dengki, komo bari ngojok-ngojok. Hayu urang babarengan dulur-dulur, sangkan urang tiis ati, jeung batur teh kudu akur, hirup teh kudu ngahiji, lir ibarat ramo-ramo. Ramo mah salawasna akur jeung batur, tara hirup sirik pidik, komo bari jeung takabur, henteu hirup masing-masing, pek conto hirupna ramo.